salah sawios rerencangan urang buktasna Mang Lukman anjeunanana wengi tadi di kantun pupus ku Ramana. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kituna urang salah rerencanganana sae upami ngiring ngarojong doa suksanaos teu nyumpingan ka dunyana urang doa heula sanajan ku Fatihah sawihan. Mudah-mudahan anjeunanana anu mulih karahmatullah Allah subhanahu wa ta'ala ditampi iman Islamna, amin, dicaangkeun di alam kuburna, amin, ditampi amal ibadahna, amin. Oge pangge arwah karuhun urang sadayana anu tos ngantun lambung ti payun, mudah-mudahan sami eta ogenan sing aya dina rahmat oge magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin sholihah. Nas'aluka al-ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oke, kangge dewara mungkin sahabat anda reng seacara sadaya RC maksudnya pangga tunggu sadaya RC putra sarang putri disuhunkeun karena Allahna kangge ngirim kempelan diri RC unggul ya. Sarang wakil pemuda RC wakil sarang wakil. Nuka dua, sami yeugeunan salah sawios rerencangan urang sadaya buktasna Mang Rian anjeunanana ngawakilkeun ka simkuring sanajan hoyong pangistiqlal istirobokeun Babiraos anjeunanana biasa disebut atas mukim. Kukituna anjeuna teu acan sempet istihlal istirqo kana teu bisa daya. Kituna ayeuna kangge kesempatan anjeunanana istihlal istirqo. Terus ngartos berenya istihlal istirqo teh upami ayat tuangan lebetun anu tuang ku anjeuna atanapi ayat anggean anu diangge ku anjeuna hoyong dihalalkeun sareng diridokeun samulihna tamat teu kantos disuhunkeun deui insyaallah ku anjeuna parantos dihalalkeun sareng diridokeun. Sakitu pangenten nu tiasa dibagikeun. Apunten tina sadaya kekirangan kalakuananna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.